Sor di kawitan bismillah ngawitan mangku Dawidi maha suci nyararing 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 neda Jepang neda Jepang amapuran apa hajat ibu hajat anu bager iya bapa hajat oke kembang kedua duka hatur hariri ngerasa mi enik orang perlu madani hariri ngerasa mi enik ucap syukur. Kalau ada
tong deui nu banget ngahaturakeun kembang gadung urang bangkelung deui nu banget pamirsa para rawuhan anu sami mulia barang ke duit aduh.